A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bingung bae, prihatin bae, mang-mang bae. Eta teh suuzon ke ka jelema. Suuzon bae coba ge kiai anu asup Golkar mah ka jelema suuzon bae. Kiai anu asup ulah asup Golkar pamarentah bae nyana sering jeung pamarentah bae nyana asup di jero suuzon bae ka jelema. Teu meunang nanaon suuzon bae mantak boro-boro jadi wali jadi solihin ge lain diganti ngaran mah moal. Moal lantaran suuzon coba ge coba lain lalagaan asal kiai geus geus bergelut mukhalid jeung pemerintah suuzon teh terus bae ka sasaha ge suuzon bae. Lain cakula sehingga ada besi pajar cakula buka ge kitabna dina tafsir. Lain cakula kula mah ieu mah ngan nyambung lidah doang ngan kadengena ti sungut kula cabok sia ku aing. Bismillahirrahmanirrahim. Tanalu aydikum wa rimahukum. Anu bisa benang ku leungeun lamun anu laletik manuk-manuk teh araraneh di zaman harita mah eukeur encan dilarang mah ku Gusti Allah teh tetep bae kudu dibandring, tetep bae kudu dijaring, kudu tetep bae kudu dileugeut. Barang ku Gusti Allah dilarang mah Masya Allah eta manuk teh halali beran di luhureun hulu, halali beran we di dieu di pundak. Ya Allah sing gelibet uncal-uncal segala rupa. Sedengkeun ieu kan dilarang ku Gusti Allah teh, dicoba ku Gusti Allah, coba datang ka mana keimanan anjeun. Tanaluhu aidikum anu laletik mah bisa dicekal ku leungeun tanpa susah payah. Warima hukum nu gelede mah make panah make pedang jeung sajabana tapi aya dina kagampangan. Nu jelas mah babari jasa ngalaman nu teh tapi kuari dilarang ku Gusti Allah. Awas cek Gusti Allah dilarang. Na ieu wa hum muhrimuna fakanat wahsyu wat tayr tagsyahum fi rihali. Dilarang, awas ulah selama beberapa hari ulah salila di Hudaybiyah turun ayat ieu teh. Waktu Kangjeng Nabi dek nyerang Mekah mampir di Hudaybiyah kuari jamaah-jamaah haji kadang-kadang ngalami kot ke Hudaybiyah ka dieu ka arah Jidah. Masjidna sangat sederhana teu dibangun, caina kadang-kadang kurang di Hudaybiyah mah. Eta teh kadang jamaah haji kuari ngalami kot ka Hudaybiyah dek umroh masalah penting ka tanah halal bae, lain ka Jaronah lain ka Tanaim tapi ka Hudaybiyah. Ari urang lembur mah teu nyaho dongengna Hudaybiyah, Hudaybiyah we naon ieu Hudaybiyah. Teu nyaho kaler kidul, teu nyaho hitut bau. Teu nyaho dongengna kos kitu tah ketika Kangjeng Nabi dek-dek nyerang Mekah. Nah di dieu mampirlah di Hudaybiyah. Ta eta teh ta cicing di Hudaybiyah Kangjeng Nabi aya di dinya kuari tanda antara Mekah jeung Jeddah. Ta eta teh make tugu ieu tanah halal ka dieu, ieu ka dieu tanah haram. Ta eta teh Hudaybiyah ngaranna. Masjidna teh dibangun baheula mah kuari geus rada dibangun ge can optimal tapi ya. Kemudian caina ge saeutik di dinya urang ngalami kot kadang-kadang kadang-kadang henteu eueuh masalah geus ngan ieu mah carita Hudaybiyah turun ayat ieu teh di dinya tah. Awas segenap kaum mukminin, kaum muslimin, mukminat, muslimat, Allah ngalarang mencoba ka aranjeun kabeh saha anu kuat jeung saha anu henteu liya'lamallah supaya Allah ngayahokeun mayakhafuhu bil ghaib ka jelema anu sieun bil ghaib halna anu gaib ka Gusti Allah nu gaib. Kan urang lamun teh mah dititah ku bupati-bupatihna aya kadeuleu ngajengleng jeung make aturan-aturanana sieun wajar lantaran kadeuleu ku mata. Mun gubernur ngeinstruksikeun kadeuleu ku mata instruksina sieun mun dilarang. Kitu keneh lamun komandan di ABRI batalion aya aturan-aturanana mun menyalahi aturan sieun lantaran kadeuleu ku mata kadenge ku ceuli komandana galak jasa tilok seri-seri ajan. Kitu keneh di kepolisian atau aturan-aturan di organisasi Urang teh bisa sieun lantaran kadeuleu kuari mah urang diinstruksikeun ku Gusti Allah haram halal menang henteu sunah makruh bari Allahna teu kadeuleu. Tah dek muji Allah teu kadeuleu nu ngainstruksikeun dek datang ka mana nurutna diuji ku Gusti Allah. Nu mantak di dieu liya'lamallahu ilma zuhurin cek Imam Jalal. Ya Allah mah geus apaleun ieu liya'lamallah ngarah Gusti Allah teh apaleun ieu teh ilma naon ilma zuhurin berarti goyahna jang urang ai ilma zuhurin mah ya Gusti Allah bapak geus apaleun nu mukmin jeung nu kafir atuh memang nang Gusti Allah atuh Allah maha uninga anu ibadah jeung nu teu ibadah Allah teh kapan apaleun janang Gusti Allah nu soleh jeung nu teu soleh nu toleh atuh apaleun jang nang Gusti Allah ieu segala rupa boro-borona naon lahir urang jeung maot urang geus kajahoan ku Gusti Allah janang Allah ieu atuh make dicoba kuliah lama. Oh Imam Jalal saeutik mah di dieu make ilma zuhurin maksudna Allah dek nganyahutkeun teh ilma zuhur supaya lahir ebreh ka manusa. Jadi lain ke Allah ngan disalandekeun ka Allah supaya kanyahoeun ku maraneh kabeh wahai para manusia saha anu iman jeung saha anu teu iman ka Gusti Allah, saha anu kuat imanna jeung saha anu teu kuat ka Gusti Allah. Nah ieu teh jang lanjut bisa kadeuleu khususna halayak rame umumna ka Kangjeng Nabi Muhammad mad deuleu ku anjeun instruksi ieu saha anu kuat jeung saha anu teu kuat. Begitu truk diinstruksikeun manuk halaliber di luhureun sirah sedangkeun haram. Uncal-uncal embe-embe sing haliwir dihareupeun digigirin. Gitulah Allah teh setiap dek nyoba teh aya di dinya barangna. Aya nu ngintip bae Muhammad ayo. Muhammad ayo emang kurang itu. Aing mah pokona mah aya Muhammad mah deuk diala bae lauk manuk ieu. Waduh mun ku urang dijual manuk itu tuh hijina ge sakitu. Buh mun urang menang 10 mun 100 geus muji kitu bae. Cek nu saurang deh ulah ulah kitu. Tetep bae lain ka Muhammad na Muhammad mah instruksi doang ka nu maha gaib. Lah Allah mah teu kadeuleu ieu. Urang Arab ge kos kitu urang Arab tah. Urang Arab ge saru. Teu kadeuleu ieu. Aing mah asal ku Muhammad bae ulah kadeuleuna. Izin aing ku Muhammad mah. Tapi lamun ku Allah mah pan Allah mah teu kadeuleu gaib Allah mah. Yah urusan urang jeung Allah. Waduh itu tuh embe leuweung. Waduh ngabring gitu tuh. Eh sabaraha tuh. Waduh aya 20 hijina sabaraha. Waduh lamun 20. Waduh Muhammad ayo. Toele ulah sok kitu. Engke Muhammad nyahoeun eta hampir urang Arab nguji kitu kabeh. Hampir teu kararuat. Masya Allah. Teh eta teh ketika diuji kitu teh hampir teu kuat. Nah kuari dek we riba kredit saha coba kuari di imah mana nu henteu ngredit di imah mana anu henteu boga TV. Iya iya dicoba ku Gusti Allah saat babari jasa baheula mah urang deposito ka bank ke anakan atawa atuh ayeuna mah urang nunda duit kemudian cokot bunga anak baik eta teh gitu tabungan khusus atawa memang nyimpen bae geus kadeuleu bungana per bulan mun satahun wah bisa ngundak-ngundak jeung tambah-tambah. Kuari mah urusanna urusan kredit. Aduh meuli motor cukup bae kamari ieu mah 2 juta DP kebelah dieuna 1 juta DP kebelah dieuna 500 DP per detik ieu 100.000 DP hutang 100.000 ge hutang deuk kumaha deui coba. Mulai kuari diharam-haramkeun ku kiai nu kamari diharamkeun ya kiai na ge ngredit ieu kiai na ge sukut kuari no comment geus teu loba omong kiai kuman eta ngredit haram eta cek kiai mah haram lah teu teh mah kumaha eta bae jangan ngredit kijang pan. Kiai deposito sih haram dan emang baheula mah kiai kiai teh haram tapi teu lah teu kumaha urang bae nya sok diberepan ku bos. Deuk kumaha beresna tah ieu dicoba. Guys, lantaran haram ganti ku ari mah ku urang ku ari mah ku daging. Make daging kuari mah geus teu asa bank, padahal mah bank-bank keneh, koperasi bank, daging bank, dan lain sebagainya. Nu ngahuhuluanana kiai keneh bae. Masya Allah, kamari multi, oh, nu ngahuluanna di Jakarta, di Bandung kiai, kiai berudeng deui. Ndek kumaha coba? Tabalinger teu ngaraji. Masya Allah. Sosok supi anu ditonton ku urang, didengekeun ku urang, udang-udang nage lain paranti salat ieu ngahalangan ieu tah. Ya ge sunah make udang-udang ge tamum eta teh apan dikaluhurkeun jang salat, di luar salat mah ge teu sunah. Ai nya mah di luar salat jeung di jero salat make kos kitu bae. Ieu na kahalangan sujudna ka mana bego? Nyana kapan jadi kekentongna ngaji henteu sih. Nu sabenerna lamun jana geus dipromosikeun di Jakarta kiai sakitu intelekna promosi multi level diaji atuh mantak naon coba di eta mah ti Yahudi ti Amerika kokocoranna ge mantak naon wae di takrib bae teu bisa dilaksanakeun ulah atuh atau urang atuh nyeun sekup urang gedekeun ku urang ulah ngagedekeun batur otakna diteunden didengkul lantaran ieu mah bang ieu mah lain baca tuh baca baca kumatan nu jelas besi dikerebekeun ka di neraka. Masya Allah. Nah ieu kuari bang dicoba ku Gusti Allah ambalaya geus puguh bang ngajegir gedungna ti pakotaan kuari di kampung ambalaya terus geus kredit. Nah ieu awas ya ayyuhalladzina amanu hai jelema nu ariman ka Gusti Allah rek larek rek awawe la yabluwannakumullah yakin Allah bakal nguji ka aranjeun kabeh bisyai'in ku kreditan tanaluhu anu bisa babari dicekel aidikum ku leungeun daratang sorangan kredit teh ka imah. Dek ngeridit mobil datang, dek ngeridit motor datang, diangsong-angsongkeun ka imah komo ai gincu mata madu. Geus das. Wari mah hukum nu galal de mah urang kudu lempang ka ditu tapi tetep bae babari. Ieu dilarang ku Gusti Allah lialam Allah ngara Allah nyahoeun mayakhafuhu bil gaib ka jelema anu sieun ka Gusti Allah secara gaib. Sieun teh ka Gusti Allah. Allah teh teu Allah teh teu kadeuleu ku urang tapi Allah innallaha ma'ana neuleukeun ka urang. Saha coba mayakhafuhu bil gaib nu sieun ka Allah. Begitu datang angsungan keridinan ka urang inget ka Allah, Allah neuleukeun riba ieu kajian kumaha ge henteu abdi mah moal moal ngeridit moal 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 abdi mah moal kadeuleu tegerna iman di jero dada. Tawaran deui ieu mah kredit ieu mah kredit tapi murah bungana teh hiji persenna di henteu 10% persen acan ieu malah ngan 2% doang ngan rada relay rada panjang. Nah ieu mah DP na ge cukup 100 moal aing mah geus boga meuli cash bae meuli moal aing mah kadeuleu tegerna. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pagi, pagi. Bah, belum ada motor ya di sini? Iya, belum ada. Ini ya, udah saya bawain deh. Mau pengen motor apa? Nggak punya uang, gampang, uang mah. Udah tiap bulan aja ya kecil. Anu, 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 oke nya. 3 tahun dah udah ini mah tuh. Ya udah bawain satu dah. Tuh, iya tuh kan. Geus leutik ya, ya. Tah. Leutik iman di hate jelema eta. Leutik iman di dadana. Pagi Kiai pagi. Aduh, Pak Kiai sibuk ya, suka kemana aja. Ya kadang-kadang atuh undangan, ya, muludan aja. Kalau nggak punya kendaraan sulit Kiai. Iya emang. Udah saya bawain aja di sini, mau Avanza ada, mau Kijang juga ada, mau apa juga ada. Udah yang penting berapa itu? Udah gampang mau sama saya mah, yang penting mah ada KTP sama itu aja surat keluarga, udah gampang dah. Aduh itu nah. Ya udah bawain satu. Kiai Blon. Kiai Blon kos kitu tah. Ieu mana nu teger kiai coba kuari. Mantak ngomong na puluh ya puluh ye. Ayo ngomongnya na keur ieu mah cenah loba ieu santri nu ngaraji kuari mah jauh. Atuh bongan sia diajak-ajak ku sorangan. Bongan sia atuh teu make ilmu. Boro-boro batur rek ngaji sia ge teu make ilmu. Keur ieu mah cenah ja ieu alhamdulillah nu batur ngaji 20 30 mah datang ka 70 aya kuari. Atuh sia teh aja di tim sukses. Segala naik ke panggung segala naon ya emang kos kitu teu meunang atuh lain bagian sia sia mah ngariung kuduna lain ngadoa bari ceurik di luhureun panggung ngadoakeun kos kararitu Ye, sugan teh mah teu jadi mamala. Atuh, atuh pan sia ge lamun teu dibere duit mah embung kan ngadoa. Oh, sih. Kan. Itu penyakit dibawa ku nyana. Hayang dituturkeun ku santri moal bisa atuh. Ilmu Allah mah teu bisa pake lalagaan. Kajeng teuing urang muka pondok pesantren niat ibadah dek nungtun santri aing mah kena nyahueun ka Gusti Allah, belah dieuna kena bisaeun maca kitab, kabelah dituna kena nyahueun ka Gusti Allah, abai ibadahna mantep niatan di jero hatena modal kos kitu. Aju pre bae kiaina sabulan sakali ngajina dituturkeun bae. Dituturkeun bae. Ngaji mah kos kitu. Tapi lamun urang geus mengkol ti dinya, mulai ngeridit hayu, ti atut hayu, ti WH hayu, geus ti mana bae geus hayu, ceramah hayangna hayang cawambon melulu, moal dituturkeun. Kok bisa kitu kiai? Lantaran pasantren mah ndek ngembangkeun ilmu Allah non teknis. Cek urang ketos non teknis nyaho aing kitu nyaho eta. Di luar teknis pondok pesantren mah. Geus lamun pondok pesantren maka teknis, cara pondok pesantren modern dunia tah mah. Pasantren mah non teknis, teu kudu make teknis pasantren mah lantaran dek nungtun jelema dibawa ke Allah, asal dirina madep ke Allah bakal dituturkeun. Teu kudu make teknis-teknis. Udangkeun budak peuting tahajud, berjamaahkeun tahajudna. Balik we boro-boro tahajud salat henteu. Non teknis pesantren, ulah dipikiran teknis, asal betah bae heula di pondok. Asal betah bae heulanan. Teu kudu ngaji, geus pokona mah masak. Masak kees, masak kees teu kudu ka masjid heulanan. Asal betah bae heulanan. Ge ge isinan sorangan. Aing mondok geus sabaraha bulan ieu. Dahar bae can ka masjid-masjid. Tegar ulah, ulah non teknis pesantren mah. Deuleu riwayat waliullah. Deuleu riwayat waliullah. Pesantren mah teu kudu dititahan ngaji jang. Ayo sing bener ngaji teu kudu. Cicing di pondok pesantren. Masak. Kayak beak duit bapana. Neng sebulan 2 bulan kakarak nyana ka masjid. Oh, berjamaah. Allahu Akbar. Nongtrong kiai, nongtrong ngajinya. Kitab naon kitab? Aing macan boga moal ka ngaji. Geus. Ya ku kiai ge asal betah bae cek. Teu aya aturan ngaji, teu aya aturan sing ade ulah salah. Lantaran pondok pesantren mah aya anu setahun bisa ngejar nu 10 tahun. Beda ilmu Allah mah. Beda ilmu Allah mah, dikejar sabulan bisa mengejar pelajaran nu 10 tahun. Kitulah ya Allah lamun geus mere ilmu ka hiji santri, Masya Allah. Eta mah make teknis-teknis gitu modern tah mah. Ni mustak kita mudirun tah mah. Moborot. Wah, pondok pesantren mah tiba heula ge. Sok kira tiba heula ge santri botakan kos du frustasi. Ka masjid. Ka belah dieu geus embungnya sih. Embungnya sih bau. Geus kos kitu bae. Mun babaturan sia eta teh nya kumaha aing bae. Sampai ka Allah. Ka Allah mah teu kudu bisa sih. Kecuali ka mall. Ka Allah paling jeung ngabatur aing jeung sia sih kitu lok nyeuseuh. Geus atuh atuh bararu bentek eueuh masalah. Dahar teu puguh waktu. Emang santri puguh waktu henteu. Coba bapak-bapak ibu-ibu datang ke pesantren Cilok jam sabaraha bae aya bae nu masak. Jam sabaraha bae aya nu masak. Tas subuh aya nu masak, jam 7 aya nu masak, jam 8 aya nu masak, jam 10 aya nu masak, jam zohor kiai ka masjid nyana mah masak. Asar batur ngaji nyana masak, peuting-peuting waya istirahat nyana mah masak keneh bae. Aja dicarekan ku kiai na dolah emang kos kitu pondok mah. Bebas di pondok. Aja salah teu nyahoeun KBG ka rahasia pasal teh. Inget, awas nu dek diturunkeun ilmu ulama wali-wali Allah. Ditarimana kudu nu bersih teu meunang aya paksa-paksaan. Kudu nu loyok, nu rendah hati, anu bener-bener endek. Nu mantak lamun teu betah ku teu betahna bae ge teu boga bagian teh budak ilmu kawalian. Teu betahna bae anak di pondok pesantren teu boga bagian ilmu kawalian. Ku betahna bae ge teu bisa ngaji wali eta budak. Mun bapak masantrenkeun anak dihitung ku ari geus 10 tahun padahal teu bisa ngaji, ulah dikukumahakeun, geus jadi wali. Ye, emang mah lain deui atuh. Lain deui pondok pesantren mah teu meunang, aya aturan-aturan eta mah. Aturan-aturan ge sewaktu-waktu teu berjamaah saleter. Eta mah sakadar ngagiatkeun doang kiai teh. Teu salat subuh berjamaah saleter. Di jero hatena mah biasa-biasanya supaya budak giat doang ke belah ditu geus giat batu geus henteu deui. Mana aya nu langgeng aturan di pondok pesantren tuh? Eueuh, biasa bae. Tuh sabulan, sabulan 2 bulan geus janda rada betah. Mulai ngaji sorogani lamana lawamina binawi matu ambilin baruan sira matu bukan matu. Kita bang ngaji di pondok mah kos lalagaan. Nanti atuh mana yadun. Leng saminggu teu ngaji-ngaji. Geus bae ngaji eta di pohoan deui. Ya tantepkeun bae geus. Geus kitu bae pokona pondok pesantren mah. Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Aya muludan. Di mana ceng sia pesantren geus kebal tuh, coba-coba sia jadi MC. MC. Tukang ngatur-ngatur teh, siap. Padahal mah aing can bisa ieu sebenarnya. Ngan pantang mundur santri mah. Oh, konsepna ti ditu mundur. Oh, komo bab ngariung mah. Wah, ayo jadi MC ngadadak bisana santri. Emang dididik ku guruna titah jadi protokol, henteu eueuh pendidikan protokol eueuh. Eueuh pendidikan MC begitu der bisa nyana. Eueuh kebeneran deui korina. Jeng, korina can datang hawasina aceng banyak. Siap. Nyana pan jadi kori. Beuh pohara jasa pan. Ya beda sautak saeutik lah. Beres teh atuh sambutan tuan rumah aceng bae lah, sambutan tuan rumah sekalian geus. Ha geus. Mau balikna lambat macet nyawa datang nyawa teh aceng bae siap. Diborong ku sorangan bae. Datang ka imah mah nya ngalamun bae ya aing sina naonan cek. Santri mah kos kitu. Emang aya nu dipetakeun ti mimina bahan-bahan ngaji doang, ngaji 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 ke metakna di imah. Kabeh santri mah kos kitu, tidak aya coba ayeuna pipidatoan eueuh ti dituna, coba kokorian eueuh ti dituna, kumaha prakna bae. Tuh kakarak dinya mikir nya, oh berarti iya iya nu kapake ye di lembur teh karak nya mikir saeutak saeutik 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 der bae geus 10 tahun diustadkeun. Tad kemana tad? Ulah marah emang kitu. Aduh aing naik jadi ustad dia. Isuk tad kemana orang nonton bola yuk, siap. Ustad ba ustad bae wae nonton bola menonton bola bae. Da ustad tah santri mah non teknis kajian gedeng teu meunang. Terus bae kiai na ngaji bae lillahi ta'ala teu meunang marah ka santrina teh ai lain boga maksud tertentu mah, kecuali boga maksud tertentu ngadidik ku cara marah. Masalah breng 10 tahun 15 tahun kadeuleu ku ari. Padahal mah di pondokna tilok ngaji. Tapi di imahna Masya Allah kapake tuh cek lembur teh jang ulah ka mana nya ieu masjid jauh deui di kokolot teh aing dipikolotkeun burung jeung nya nya hatena seserian seserian leh siap sapira jadi imam leh santri ongkos kitu. Nah, eueuh nu teu maju kabeh ge maju. Dak di Jakarta coba nu nyekel-nyekel masjid, pondok pasar naon kata musola, santri salaf mayoritas hampir 70% Jakarta nu aya di masjid urang Pandeglang, urang Serang, urang Tangerang salaf. Di Bandung sarua bae masjid-masjid dicekelan ku bangsa nu keluaran lain salaf masyarakat teu narima. Heran dipaksakeun ge lain bae cak teh lain kos kitu lain. Tapi lamun kaluaran salaf, Masya Allah, salah sautak saeutik mah geus maafu. Naon eta? Tereuhna basicna awalna memang maksud ibadah. Jadi ngeunaheun dibawana endek ibadah dibawa ku nu sok ibadah nikmat. Tapi lamun masyarakat dek ibadah dipimpin ku nu lain ibadah duduiteun lain deui bae hatena. Jadi teu sapagodos antara masinis jeung muatan lain deui. Sakitu hebatna capetang nyana teh lamun khutbah capetang hate teh lain deui bae. Kunaon ya? Maksudna lain deui ibadah. Lantaran santri mah didik nedek ibadah ngeunah eta mah variasi doang, berkat-berkat mah kos kitu mah. Ibadah tuh matak pondok pesantren mah teu bisa kitu. Geus lamun kiaina mahiwal jadi tim sukses di partai misalnya, kiaina milu di Golkar, sabaraha kiai nu runtuh Tangerang, Serang, Pandeglang, teu kudu ka Jakarta, Jakarta teu kudu ka Jawa Tengah, Jawa Timur, ambuk. Naon eta niatanana geus lain deuk ka Allah deui. Dah mantak sing hade ieu kredit ieu panyakit, ieu panyakit ka kiai. Kamari mah cenah aya nu nuturkeun aing ngariung ge diondang kuari henteu atuh sia teh, kuari mah geus boga Avanza ngredit goblok. Kamari mah ku masyarakat teh punten mama, kuari mah punten mama nu kan aya kanan kuari mah geus di luar nyaritakeun. Nah, lain kiai teh mah kos kitu ngredit, lain kiai teh mah nya mah jangan doana ge jadi tim sukses, lain kiai disatukan mah kos kitu. Beda geus teu nyambung, teu nyambung, teu nyambung, panyakit dibabawa. Ye layabluwannakumullahu bisyai'im minas sayd. Gusti Allah teh nyoba ka ahli-ahli Mekah, ka urang Arab, lantaran kehidupan orang Arab teh ngabuburon, dicoba ku Gusti Allah supaya ulah ngabuburon. Kebenaran harita teh keur ari ihram mereka Mekah, wa hum muhrimuna. Jan selanjutna ge lain keur ihram ge ieu teh teu pati bagus sebenarna mah dina kahirupan maais maisa maisa teh urusanana ngabuburon kurang bagus. Nu paling bagus mah tani, nomor kedua dagang, eta nu paling hebat mah maisa. Nomor kahiji tani, nomor kedua dagang, geus sakitu. Dagang na ge sing hade deui, tani na ge sing hade ku ayeuna mah. Nah, ieu liya'lamallah, maksudna Allah dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah. Ge lain Allah supaya nyaho, lain Allah teh dek nembongkeun ka nyaho Gusti Allah nu Gusti Allah geus apaleun ilma zuhurin, supaya kanyahoan ku urang saha nu imanna mantep ka Gusti Allah jeung saha nu imanna teu mantep ka Gusti Allah bakal kanyahoan ku urang. Kanyaho Allah teh bakal kanyahoan ku urang, mantak ilma zuhurin. Ya Allah, setik. May yakhafuhu bil ghaib. Begitu diharamkeun titah ulah ngabuburon saat harita teh, awas sing hade lamun masih kene aya anu ngarumpak larangan, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Saha bae jelema anu ngaliwat batas takabur, berarti tina sabada dilarang ku Gusti Allah pemenang ngabuburon iprak nyana pasta pasta dahu terus bae nyana ngabuburon padahal mah geus dilarang ku Gusti Allah, berarti nyana teh teu ngadenge kana larangan Gusti Allah. Ieu mah awas diancam ku Gusti Allah, falahu adzabun. Kuari geus dilarang ku Allah, ku Gusti Allah, bang bunga bank haram, kredit haram, tapi nyana terus bae, berarti tada teh. Pamani tada saha bae kiai, pamani tada saha bae ustad, pamani tada saha bae tokoh, pamani tada saha bae masyarakat mukminin mukminat, saha bae anu ngaliwat batas takabur, berarti geus diharamkeun kredit, diharamkeun bunga bank, terus bae cak Allah falahu azabun, siksa wae. Tinggal nyaritakeun siksana apakah di akhirat apa di dunia. Kila cek sakaol mah ieu di akhirat siksa nangke bakal dibelem ku Gusti Allah, dikerebekeun ka neraka jahanam, naudzubillah min. Wakila cek sakaol mah fid dunya wal akhirah. Minimal, minimal jelema anu ngridit, jelema anu ngadahar riba bakalna diberena hamual hazan, bingung pikiranna, bingung. Nomor kedua gede beuteung, beuteungna gede, lain gede beuteung ai gede beuteung mah reuneuh, ieu mah beuteungna gede. Beda gede beuteung jeung beuteung gede lain deui. Mun di kulon mah, lamun di wetan mah nuju gede beuteung, di urang gede beuteung reuneuh, aya mah beuteungna gede lain deui. Aya ribaan dayut, beuteungna dayut nya nama ta eta teh tanda bahwa eta teh osok ngadahar riba. Cek nu gendut teh tapi teu ngadahar, aing gendut padahal teu ngadahar, ulah kasinggung aya untung teu bae. Ieu mah keur carita penyakit di dunia, teman-teman teu bae. Aing sial cenah kiai, gendut jan teu aing mah. Bab jelema teh ayeuna sakarakter-sakarakter jeung satipe-satipe. Jelema memang ku Gusti Allah dijieun postur tubuhna kuru bae, sanajan gembul ge kuru bae teh mah aya. Aya jelema teh mun daharna gede lintuh, mun daharna leutik kuru aya. Aya anu jelema teh saeutik bae daharna, sanajan saeutik tapi lintuh bae, beda-beda teh mah. Ngan ieu mah keur carita nyaritakeun falahu adzabun alim. Ieu nu asli nama jaga engke di akhirat geus teu samar deui, ngan ngan cek sakaol mah sarua di dunia ge bakal dibere di dunia, di akhirat na jelas. Di dunia na hiji bakal dibere penyakit ham, penyakit hazan, penyakit syak. Jadi ieu bingung bae, prihatin bae, mang-mang bae. Eta teh suuzon ke ka jelema, suuzon bae. Coba ge kiai anu asup Golkar mah ka jelema suuzon bae. Kiai anu asup ulah asup Golkar, pamarentah bae, nyana sering jeung pamarentah bae, nyana asup di jero suuzon bae ka jelema. Teu meunang nanaon, suuzon bae. Mantak boro-boro jadi wali, jadi solihin ge lain diganti ngaran mah moal. Moal lantaran suuzon. Coba ge, coba lain lalagaan, asal kiai geus geus bergelut mukhalid jeung pemerintah, suuzon teh terus bae ka sasaha ge suuzon bae. Lain cakula sehingga ada besi pajar cakula, buka ge kitabna dina tafsir. Lain cakula, kula mah ieu mah ngan nyambung lidah doang, ngan kadengena ti sungut kula cabok sia ku aing. Suuzon bae ge asal geus aya ka pamarentah bae, kanu lain teh suuzon bae. Tapi lamun cekas kiaina wayah jeung pamarentah, pamarentah dakwah aing mah ka pamarentah ge, wayah jeung pedagang-pedagang dakwah aing mah, wayah jeung masyarakat masyarakat, nyana mah tilok aya suuzon suuzonan biasa bae ka Gusti Allah. Nek nuduhkeun ieu mah aing mah ka Gusti Allah, wayah nita ngazakat ngazakat, wayah nyaritakeun teh jujur teh jujur ka pamarentah teh pinarakaeun tama kabeh ge, jelema kabeh ge yeuh bakal paeh lempeng ngeunaheun kadengena sanajan teu nuturkeun. Betul, sanajan teu nuturkeun ngan kadengena mah tetep bae ngeunaheun. Atuh nyahoeun nya lagi kalau ngeunaheun mah masyarakat ge aya nuturkeun mah tuh henteu. Tah eta kos kitu tah lempeng. Nah, ieu ye keur carita falahu adzabun alim, bakal disiksa. Famani tada jelema anu teu nuturkeun ka Gusti Allah pasti disiksa. Di dieu keur carita cobaan masalah buburon kunyana dirumpak atuh puguh ku Allah dilarang kunyana dilaksanakeun, takabur berarti, berarti teu nurut ka Gusti Allah, pasti disiksa. Anak puguh ku Gusti Allah dilarang ngeridit teh terus bae, motor ngeridit, sepeda ngeridit, imah ngeridit, dahar ge ngeridit terus bae. Tah eta teh falahu adzabun, naudzubillah min. Sorga nu bagian maneh geus jelas, ditambahan deui ku kafir-kafir anu jatah sorgana kuari jelas-jelas moal kunyana diwariskeun ka maneh. Uristumuha, dua urang boga tempat deui. Masya Allah, Bookingan urang asli hiji jeung warisan ti kafir-kafir. Wah, rajas. Waduh, lamun teh mah setempat aya 70 bidadari, sedangkan tempat tiga 70, 70 kali 70. Wah, itu bisa ka mana gugulingan di susu bidadari urang. Wah. Halo Gusti ya Allah. Masya Allah. Kuari mah ahli sorga geus cicing di sorga, ahli neraka geus cicing di neraka, geus masing-masing tempatna kuari mah. Malah sorga teh pernah dibukakeun, ditinggalikeun ke ahli neraka. Tuh, itu sorga teh tempat maneh nu sabenerna mah mun maneh iman jeung amal soleh. Kulantaran maneh teh iman ka Gusti Allah jeung ka Kangjeng Nabi Muhammad, maka ieu tempat anu jang tatadina jang maneh kuari mah geus diwariskeun ka tatangga maneh. Duh. Aduh, geus ngeunaheun jasa pokona urang di sorga. Kuari mah urang sorga geus cicing di sorga, urang neraka geus cicing di neraka. Maka kuari ahli sorga nanya ke ahli neraka, wanada ashabul jannati ashaban nar. Ahli-ahli sorga teh menyeru ngagero ke ahli-ahli neraka. Lamun aya ahli sorga samiliar, berarti samiliar ngagero kabeh. Hoi, tong mana ting amat samiliar jelema. Oh, hoi ahli neraka, cengeng-cengeng ujian pangang ceuli. Oh, didinya teh lain kudu kabehan lantaran bahasa ge ashab teh jama kapanggih jeung jama aljam jama di mana muqabalah jeung jama iza qubila lil jami maka tusiat maknana tengke di warna-warna dibagi-bagi carana. Mungkin kelompok itu ngomong ke ahli surga, mungkin kelompok yang ngomong ke ahli surga, mungkin deui saurang-saurang yang ngomong ke jelema anu kunyana diwauhan keur di dunyana. Henteu lain bareng kabehan ngomong bo sakumaha abri. Abri kan jeung polisi lamun geus siap siap kabeh, siap dan siap dan ngomong kabeh bareng teh. Aya kelompok itu, kelompok ieu, kelompok ieu, aya saurang-saurang. Nah ieu bahasana jama kapanggih jeung jama nada ashabul jamaah ashaban nar aljamu idza qubilat lil jam'i maka tuziat maknana engke bakal diwarna-warna, berarti mungkin per kelompok, mungkin perorangan. Nah bisa saurang kapanggih jeung saurang deui. Aya jelema ka sorga kuari kapanggih jeung ahli neraka babaturanana Teddy sia di neraka, aing di neraka. Ted sia kunaon di neraka, kunaon pan sia keur ieu, aduh jeung aing babaturan keur di dunia koe di neraka sih kredit. Ada geus puguh tabakan kos kitu tamata ieu mah jeung kafir. Baheula teh keur di dunia teh urang wau kasih engko material ko ahut. Ya tadina urang nyokot paralon kanyana, nyokot kayu kanyana, nyokot engsel kanyana, bahkan sok ngobrol ai prak di akhirat na urang maka sorga si ahut maka neraka. Oh, di neraka iya. Kenapa kau neraka? Ya nggak iman. Waduh kok, aduh di neraka ya, panas ya, jangan ngomong. Aduh. Atau Presiden Gus Dur kapanggih ke jeung Presiden Clinton baheula kungsi ngobrol wauheun nya nama jeung George Bush kan wauheun jeung George Bush engke kan Gus Dur ka sorga, Clinton ka neraka, George Bush ka neraka, jeung jeung berbagai-bagai nu ka neraka kafir kan disapa ku Gus Dur, "Hei Clinton, dadah dadah dadah, sini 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 sini, come here, come here." Ngobrolnya ada di dinya. Oh tuh tuh tuh. Ah, mari teruskan aing. Emang kau nak tuh bisa jing. Aduh, langsung nyaritakeun bagaimana kabarnya dan apa yang dilakukan. Aduh, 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 aduh. Ngobrol tak perorangan-perorangan ngobrol, urang ngobrol jeung sing ahut, jeung si siang-siang malingseng ngobrol, jeung si teguan ngobrol urang kabeh. Nah, jeung kafir-kafir nya geus jelas-jelas ahli neraka atau babaturan urang ngejawara tadi nyabu bae keur di dunia nanti. Waduh, teu eureun-eureun nya. Nyaho kaler kidulnya. Geus teu nyaho naon teu nyaho naon. Kasangan. Sia keur naon? Oh, keur aya di langit aing. Di langit sabaraha? Di langit katujuh aing keur di Sidratul Muntaha cek. Goblok nyabu mah kos kitu tolol. Sia kapanggih jeung saha? Waduh, kapanggih jeung Gusti Allah. Tolol teh coba. Nu jamu mah bloon. Nu nyabu mah kan lamun kumaha kadengena, ngadenge nyana mantes rajaban nyana asa ka langit. Ngadenge kitu Kangjeng Nabi kitu naon naik buruknya na asa naik buruk. Aing jeung Jibril naik buruk ya. Jibril urang mana bojong. Tolol taruh nyabu. Gele mah kecil nyabu. Mantep guys. Tambah ku ektasi. Dicarekan geus seuri nya. Sia keun. Tolol sia kikituan we aing keur aya di sorga Firdaus. Waduh, budak. Eta jelema nyabu teh kos kararitu. Di Indonesia teh pohara lain bae masyarakat biasa, polisi, abri nyararabu geus teh aneh. Deuh cenah kieu ulah sok suuzon aing mah deuk suuzon bae. Kumaha lamun ditajakeun data lengkap na nyaho jasa aing. Ulah sok sombong ge sekali-sekali sombong. Kon kos naon nyahoeun jasa, makana kitu ge nyaho jasa. Abri nu mana moal bejakeun eta karak rahasia. Polisi nu mana eta karak rahasia. Lain apa polisi tangkerang gimana bae lo. DPR, DPR ge nyabu sarua bae. Ye, sok sambarangan kiai aing ngomong teh abong-abong letah henteu make tulang, cak satulangan letah mah henteu. Eta sasanggeunana bae atuh gue mah aing bae aing mah nyaho. Sia teh boga ka nyaho. Supir dagang toge itu sia mah. Emang kiai osok beberangkatan gitu teu kudu beberangkatan nyaho mah. Nyaho jasa. Nyaho di mana kiai? Makana ceng. Dah. Ahli sorga nu geus aya di sorga, berbagai kelompok, berbagai perorangan kapanggih nyana jeung ahli neraka bahkan ngagero. Weh, Teddy. Weh, kok Ahok? Waduh, kamu di neraka ya? Iya, nih. An qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Nyata-nyata, jelas-jelas kami ini telah ada di surga, dan apa yang pernah dikatakan oleh Rasulullah disampaikan, dilanjutkan oleh para sahabat, dilanjutkan oleh para ulama-ulama. Ulama mengatakan bahwa siapa orang yang beriman, takwa, beramal soleh, nanti akan diberi kenikmatan yang hakiki. Telah nyata sekarang. Saya merasakan surga yang luar biasa. Apa yang dikatakan oleh para kiai-kiai, ya kebetulan kiainya juga bukan kiai Golkar. Kiai Golkar mah nggak tahu sekarang di mana itu kepalanya, nggak tahu saya. Ini mah kiai yang asli. Ya, dia pernah menyatakan bahwa siapa orang yang beriman kepada Allah dan Rasulullah, beramal soleh, akan diberi kenikmatan yang hakiki, surga. Saya telah menemukan. Qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqo. Mantap bener. Bukan sekedar mantap, mantap. Ada apa sih itu di sana itu? Wah, tete banyak bener tete. Berbagai potongan semua. Udah pokoknya enak sekali dah. Buah-buahan banyak di sana, kendaraan luar biasa. Oh, pokoknya mah pengen minum kita pengen air apa juga ada. Yang namanya bir Manson itu mah kecil. Oh, di sana di surga yang saya rasakan luar biasa banyaknya. Wah, pokoknya mah susah nyeritainnya. Sebab apa? Dulu kan kiai mengatakan kalau muludan rajaban, dia selalu mengatakan siapa orang yang beriman dan beramal soleh, surga bagiannya. Di sana akan menemukan kenikmatan yang hakiki. Saya sekarang sedang merasakan, sudah merasakan ankon wajadna alaih. Saya telah merasakan ma wa'ada rabbuna haqqo, nyata-nyata. Yang mau saya tanyakan, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqo? Apakah engkau juga menemukan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, oleh Tuhan, bahwa setiap orang yang tidak iman, tidak beramal soleh akan masuk ke neraka? Ini udah menjadi kenyataan apa enggak? Nyana ngomong kolu naam. Apa yang engkau telah tanyakan tadi, bahwa kenikmatan yang hakiki bagi orang-orang yang masuk surga, engkau telah merasakan. Kami pun telah dijanjikan oleh Allah. Dulu waktu di dunia kami telah mendengarkan para kiai ceramah, orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah Muhammad itu nanti akan diberi surga. Kebalikannya, ketika tidak beriman dan tidak beramal soleh, akan dimasukkan ke neraka. Jelas kami sekarang telah ada di desa neraka. Oh, kamu udah di desa neraka? Iya. KTP-nya nomor berapa sih? Jangan ngomong KTP, gua panas nih. Ke saya di neraka. Kenyataannya sekarang telah ada jelas. Ucapan-ucapan para kiai dulu mengatakan orang yang tidak beriman dan beramal soleh akan masuk neraka. Saya sekarang lagi di kulub-kulub. Apa itu kulub? Itu yang gelotrok-gelotrok gitu. Masya Allah, aing pohoan bahasa Melayu. Sehingga nyawan ku bupati ge aing diondang teh hayang poho, poho tambah poho. Maka geus jelaslah ahli sorga nyaritakeun kanikmatan anu dirasakeun di sorga. Kitu keneh pertanyaan jang ahli neraka, ku ahli neraka dijawab, muhun jelas jasa geus kapanggih ku aing maka nyeri siksa nu aya di neraka, teu bohong. Fa'adzana muadzinum bainahum la'natullahi 'alal zalimin. Maka tidinyalah begitu aya ucapan antara ahli sorga jeung ahli neraka, silih tanya silih jawab, celengkeung aya malaikat nyarita. Fa'adzana muadzinun ay nada munadin bainahum. Malaikat nyarita, wahai ahli surga, wahai ahli neraka, perlu diketahui laknatullahi ala zalim, laknat Allah, siksa Allah ditibakan, ditimpakan, dirasakan, diberatkan ala zalimina, untuk orang-orang yang zalim. Tinggal ngahep-hep bae ahli neraka di neraka ngadengekeun omongan malaikat. Nu mana nu zalim teh? Alladzina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Jelema-jelema anu menang laknat Allah, laknat Allah nu ditibakeun, diberatkeun ka jelema nu zalim teh ieu. Jelema nu zalim teh nu waktu di duniana, alladzina nyaeta jelema-jelema yasudduna nasa an sabilillah, anu nahan ngalarang manusia tina jalan ka Allah. Nyanana geus teu daek iman ka Allah, ka Kangjeng Rasulullah, di samping eta ngahalangan deui ka nu deuk iman. Aya sekelompok manusia Kristen agamana, anak nama dek asup Islam disiksa ku nyana. Ieu lah jelema alladzina yasudduna an sabilillah. Awas kamu masuk Islam, akan saya siksa kamu. Tidak lihat kamu nih, bapak nih lihat nih, mamahmu lihat mamahmu. Kita udah kadung nyembah ke Yesus Kristus. Dia itu Tuhan, dia dilahirkan di Yerusalem, dia Tuhan itu. Kamu jangan sampai salah. Pak, itu Tuhan dilahirkan di Yerusalem. Sebelum dia lahir siapa sih Tuhannya? Jangan ngomong gitu lu, gua malu ntar. Pokoknya Tuhan aja itu dia. Ya kan dia dilahirkan dulu 25 Desember, walaupun itu kan dimasalahkan oleh Paus Benediktus. Dia menyatakan karena dia sudah masuk Islam, sebab dia adalah meneliti bahwa menurut Paus bohong itu, bahwa Yesus itu lahir tanggal 25 Desember itu bohong. Saya sudah teliti, dari kebohongan itulah maka saya masuk Islam. Yesus itu bohong. Eta Paus nu ngomong setelah masuk Islam. Paus Yohanes Paulus pun mengatakan, bahwa Yesus Kristus itu Tuhan dituhankan. Sebelum dia wafat, sebelum dia meninggal, saya masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Bohong itu Yesus. Yo, Yohanes Paulus nanya, caritakeun kebohongan Yesus Kristus. Nu kuari makana ditahan ge Paus Benediktus eta karena menyatakan kebohongan Yesus Kristus. Nah, saya mau masuk Islam aja, Pak, ya. Jangan! Da kadong, tahu kadong lu? Eh, itu bahasa Cengkareng tuh. Kadong lu, Tuhan kamu itu Yesus. Dia dilahirkan di Yerusalem. Iya. Itu Tuhan. Tuhan, sepakat semua orang. Jadi dulu itu mengadakan konferensi bahwa dia adalah Tuhan. Jadi eta nyieun Tuhan teh konferensi, mun cek urang mah di MPR gitu. Blonnya. Blon. Jadi eta mah nang ngajukeun masyarakat bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Je. Itu sebelum lahir siapa Tuhan? Jangan ngomong gitu lu. Gua susah kalau gitu tuh. Susah gua juga. Gua juga gak tahu itu sebelum Yesus Tuhan tuh siapa, nggak tahu. Katanya si Allah. Tolol tuh coba itu. Tapi lu kalau coba-coba lu keluar dari Islam, lu gua siksa lu. Lu kan anak gua. Gua siksa dah. Pokoknya mah kalau nggak kasih makan enggak sama sekali. Kalau suruh makan, makan terus lu sampai mejen lu. Apa itu mejen? Nah, itu bahasa orang pondok, mejen tuh. Nggak tahu kamu mejen. Ah, itu bahasa pangjore-jorena, bahasa mejen. Eueuh di dunia nggak bahasa mejen eueuh. Masya Allah, tapi tetap baik hidayah mah datang, hidayatul khalqi, hidayatul irsyad, hidayatul taufik. Allah nu bogana. Kajen teuing di tengah-tengah masyarakat, di tengah-tengah keluarga nu kafir, wayah datang mah hidayah Islam baik. Boro-boro eta deui, ieu nomor 1 di dunia ngaranna ge paus eta makan imamna Kristen mah, tapi tetep bae wayah hidayah nyulusup mah ku Gusti Allah. Iman mahal, iman mah, tapi kadang murah. Anak Ki Haji urang Bitung cuman sekolah doang di Semarang, balik ka dieu asup Kristen, murikak bulu urang mah. Aya deui jelema ka Yogyakarta kuliah, bebenean nyana jeung Kristen, balik hanya setahun ka lemburna, menta ka bapana ditikakeun jeung Kristen. Eta mah no Kristen tah mah Kristen, masa no kudu kawin jeung Kristen? Di puguku lagi geus asup Kristen, naudzubillah min zalik. Mahal murah hidayah Allah nu ngatur. Ya Allah ya Rabbi, lamun urang nyaritakeun hidayah Gusti Allah nu agung, Abu Jahal kurang kumaha pinterna mamang ka Kangjeng Nabi, tapi tetep bae teu iman ka Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi. Tetapi Ki Umer anak bangsawan, jadi jelema anu hebat luar biasa, kaya raya nya nama, pakaian anak ge mun kuari mah puluhan juta, tetapi dibere hidayah ku Gusti Allah jadi pelopor jana perang di hareupnya. Hidayah. Hehe, atuh hidayah mah hese. Jelema ti mana-mana daratang hayang ngadengekeun pangajian supaya leuleus hatena, supaya leuwih nyaho ka Gusti Allah. Hidayah datang. Urang lembur di dieu mah endahan indit. Ulah seuri sia, seung seurikeun bloon sia, aing kasinggung. Eta tah urusan Allah, nu mantak kiai ulah sok mamarahan. Dititahna ge nyampai-nyampaikeun bae, ulah sok maradu, tak budak kunaon teu nurut ka aing. Je, titah nurut ge lain ka sia, ka Allah. Matak lamun aya kiai ngomong kieu, aing asana pindah meureun di dinya, emang kunaon teu daekeun nurut ka aing, salah balilahan ta kiai. Tampiling habak sama kiai kos kitu. Siana bae ibadah leuwih ti sia ajakan daekeun alhamdulillah, teu daekeun atuh sia bae nu bener, lain titah nurut ka sia, ka Allah. Kitu. Lah cenah kiai geus teu narurut cenah ka kula di ditu mah deuk pindah bae. Aya eueuh di dinya masjid, aya nu salat aya. Berarti kan nurut ka Allah, teu nurut ka sia. Aya naon di hate sia? Ge jelema nama masjid geus aya, ibadahna enggeus, sarolat enggeus, berarti nyaho ka Allah. Adapun teu nurut ka sia, ngaji teu daek da ngaji ka sia dan lain sebagainya, siana berarti teu wajar dituturkeun ku urang dinya lantaran di jerona aya proposalan. Ye, dibabetkeun hulu sia ku aing sia. Tuh pan sia mah cenah kiai mah saju kos kitu bae, aing mah kos kitu pugu ngomong. Ulah nyalakeun di diri sia, introspeksi. Ya lain titah nurut ka sia, ka Allah. Kurang cicing di dinya teu ngaji ge, teu magahan ngaji, jelema geus balalener teu kudu ngaji. Ibadah bae ka Allah, baca Quran nu loba, baca sholawat nu loba, zikir nu loba. Jehe, ulah sok aju, kulaonnya teu daekeun ngararaji ka aing, hawa nafsu eta kos kitu. Jehe, hei. Nah, alladzina yasuddunan nasa an sabilillah. Nahan teu meunang asup Islam. Saya Kristen yasudduna an sabilillah. Saya Yahudi yasudduna an sabilillah. Zaid Muslim ngabunuh dulur-dulur nanu asobah nu kafir teu bisa nanggung jawab. Tapi lamun Yahudi jeung Nasrani mah aya kaitanana, wa yaqilu Yahudiyun an Nasrani. Nah, asobah agama bangsa Yahudi ti anu beragama Nasrani. Sabalikna Nasrani ka Yahudi. Kuari ge persekongkolan Yahudi jeung Nasrani terus bae. Israel adalah Amerika kecil disebut teh. Amerika besarna ya eta Amerika. Persekongkolan Israel agamana Yahudi, Amerika agamana Nasrani. Naon kebutuhan Israel supply ku Amerika. Kitu kene Amerika nu kudu dibantu ku Israel, bantu. Seakan-akan eueuh jurang pemisah antara Israel jeung Amerika. Nyana kerja sama, mana nu endek dihancurkeun, ieu nu endek dihareup, apakah Yahudi apa Nasrani, terus bae. Datang ka kuari. Kajeun memang geus kitu bae ti Gusti aja ujung-ujungna mah tuh kiamat ieu. Kiamat ke ujung-ujungna mah nu mantak atuh geus deuk ditu sabodo, nyana maju sabodo, urang teu maju sabodo. Da emang urang anu embung maju ieu da negara urang lamun hayang maju mah nu pinter ambualayah di urang mah deuk ngamajukeun listrik, deuk ngamajukeun teknologi, per otomotifan, perkapalan dan lain sebagainya. Di urang sebenarnya mah loba jasa nu pinter, cuman teu dibere porsi ku pemerintah. Naon sebab? Sebab geus ngararina hirup kieu dibere, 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 satu kali tanda tangan dibere, embung maju. Mantak hayang boga presiden teh ya nu hayang lain kos kitu, hayangna nu hayang ngamajukeun bangsa. Hese tah boga karakter presiden, kepala negara, parlemen nu neuk ngamajukeun bangsa hese jasa. Di antarana lamun hayang ngamajukeun bangsa nu pinter bere beasiswa tanpa bayar, kusak itu geus pohara jasa. Komo datang ke teu mayar mah supaya palalinter SD teu mayar, SMP teu mayar, terus datang ke kuliah ge teu mayar supaya palalinter, eta ngaranna mencerdaskan bangsa. Ari mayar mah lain mencerdaskan bangsa, meret bangsa. Itu nu sabenerna. Aya teh cara guruna gaji teh aing nu jadi presiden, aing nu ngatur. Hehehe, emang duit teh loba di nagara, aing nu ngatur. Aing jadi presiden ada kuasa bae jang siapa yang geus kena baru teu. Pancen aing presiden misalnya aing jadi presiden kuru aing mah bakalna. Moal dah. Cak menteri nu kuari ngomong naon suro coba sia jadi presiden. Ayo coba aing ngajajal ya lah. Emang boga ijazah henteu. Aing nu mantak ngomong gitu ge ku moal meureun. Ya ijazah SD ge ka mana meureun teh ijazahna kuari. Bodoh lah pokokna. Ayo guys, jadi anggap kurang SD SMP nu pinter ge kuari loba jasa di Indonesia mantak. Berangkat ke Jerman, berangkat ke Prancis, berangkat ke Amerika, ke Australia, itu Jerman brilian, boga otak anu luar biasa. Nyana di Indonesia tidak tersalurkan, lompatlah ke luar negeri. Oh, nu di Jepang ieu kuari anu tadina usul ke pemerintah tidak ditanggapi oleh pemerintah, kuari ke Jepang. Tah aya meong. Nyaho sia meong? Eta teh otak Indonesia, lu mana yang ngerti, mana yang nyaho mah. Aya motor Beat tah eta. Eta. Aing mah Beat bae lah pokoknya. Sia geus ngabohong bahasa Beat. Eta otak-otak sah dan lain-lain sebagainya. Oh, teliti coba. Ayeuna endek aya nu dibeli deui di Indonesia keur dipertahankeun ieu antara Indonesia jeung Jepang. Indonesia jeung nyana geus aya gegeran ke Jepang we sebab teu mungkin di Indonesia. Kamari nungguan sugan Prabowo jadi nyana geus aya bisik-bisik, tapi ternyata kan si eta nu menang. Ah, geus. Jadi harapannya nah, paling geus ke Jepang. Moal dibejakeun ku kula aja emang kumaha gitu. Ieu negara urang teh kos kitu. Masya Allah, loba pisan nunggu nyieun bom dan lain sebagainya. Jarago urang Indonesia mah palinter, nu mantak kapake di Saudi Arabia urang Indonesia. Nu tadina urang Arab mah meuli mobil rusak, jual, piceun, geus. Barang urang Indonesia Cikupa ka Mekah kunyana di HDA, di HDA di servis, di HDA di servis. Malah mah atuh aya nu bangsa bengkok-bengkok dilempengkeun, nu potong di las. Urang Arab ge neuleukeun bae heran. Ih, cek nya di mana ya? Di Cikupa. Ieu bari sakieu bisa cek diomean diomean balal. Jadi kuari teh teu pati marili mobil urang Arab teh. Aya bengkel urang Cikupa, urang Bojong gitu. Sapatu ge di Talianan urang itu tuh. Di Sol eta kerja sama Bojong jeung Garut. Loba bengkel di rada jauh di kota Mekah, rada keluar perbengkelan-perbengkelan loba. Mantak mobil anu tadi mah cuma 10 tahun di Mekah, kuari mah aya 15 tahun, 20 tahun terus sementara di bengkelan ku orang Indonesia. Jarago orang Indonesia geus di mana-mana jago ngabengkel, jago nipu, jago nipu. Emang wah Indonesia wala sembarangan. Orang luar negeri ge katipu ku orang Indonesia. Aduh. Walal ghani nisfu dinarin, tetep kanu sugih ari saparo dinar. Wal mutawasit, jeung kewajiban kanu pertengahan, rubun seperempat dinar, kula sanatin unggal tahun, pisalas dina 3 tahun. Wakila huwa wajibus salas. Wa yutabarani dihitung kasugihan sugih jeung sedenganana ke di akhir al di akhir tahun. Geus waman asal kotok di akhir tahun ketika nyana miskin logor logor teh grug-grug geus bebas. Faslun, wallahu.